Pasti beunang ieu mah euy ka Mang Asep euy. Lah, pasti carekan ieu mah euy Mang Asep euy. Aduh, udang sare mending ngeunah kieu euy. Gusti teh. Anjing, mau nu dirasa ieu sendal. Wah, si anak muda koplok. Anak muda. Aduh, Mang Asep ka dieu euy. Lah, aduh, Mang Asep. Non maksud sia kehet. Sanes abi Mang, bener sanes abi. Sanes abi, sanes abi kumaha? Eh, eta kehet dulu sendal. Pan euweuh eta teu pake sendal sabelah berarti sia eta. Ih, Mang, bener ye. Abi mah sabelah di mah ieu di tukang sol negara mitra. Ah, sia teh sok loba pisan alasan koplok geuning-nya. Ada kan sendalna? Edan geuning-nya. Duh, Mang. Duh, Kapok tah. Duh, aing si Mang Asep euy, gelak pisan euy siga nu burung. Naon sia nyebut nu burung ka aing? Hayang naon ku aing? Hayang peureuyitkeun ku aing sia, beuteungna. Anjir, Terus aya nu kawani pisan koplok sia teh. Si Mang Asep. Goblok.